Sekretaris Daerah Jawa Barat Mantan Yowa Karniwa divonis 4 tahun bui ku Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung. Terdakwa kabukti nampa suap patali jeung izin mega proyek Mekarta di Kabupaten Bekasi. Terdakwa Yowa Karniwa ngeceskeun masih pikir-pikir pikeun ngajukeun banding kana vonis anu ditibankeun ku Majelis Hakim. Terdakwa Yowa Karniwa, Sekretaris Daerah Jawa Barat Mantan, ngalakonan sidang vonis di Pengadilan Negeri Tipikor Bandung Rabu pasu sore. Dina vonisna terdakwa kabukti salah dina kasus pangwangunan rencana detail tata ruang mega proyek Mekarta. Ketua Majelis Hakim Tipikor Bandung Daryanto mengadakwa Yowa Karniwa kabukti secara sah turta ngayakinkeun boga salah ngalakonan tindak pidana suap anu dipasrahkeun ku pihak proyek Mekarta. Yowa nampa hadiah anu mangrupa duit 800 juta pikeun ngaleuleueur prak-prakan ngurus rencana detail tata ruang Kabupaten Bekasi. Pikeun mertanggungjawabkeun laku lampahna terdakwa divonis 4 tahun bui turta diwajibkeun mayar denda 200 juta ka nagara turta upama henteu dicumponan bakal diganti ku hukuman pidana jero sabulan. Yowa nembrakeun pihakna masrahkeun eta putusan ka penasehat hukumna. Mungkin dulu mengenai yang tadi disampaikan bahwa kita sesuai dengan pledoi yang kita sampaikan. Dan alhamdulillah tadi sidang berjalan dengan baik dan lancar. Dan terima kasih kepada media. Pak Yowa sendiri kan menyebutkan bahwa kita memang tidak menerima sidangkan. Ya, makanya tadi saya sampaikan bahwa kita sampaikan pikir-pikir dulu dan mengenai sesuai dengan pledoi yang saya sampaikan. Jadi silakan teman-teman mengutip. Sajroning itu terdakwa Yowa Karniwa ngeceskeun masih pikir-pikir pikeun ngajukeun banding kana vonis anu ditibankeun ku Majelis Hakim. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.